Maka saya sering ngomong, hei para ustaz, ulah jadi agen doraka mama bapak majikan batur jarah kawali. Lamun rek mawa bikang, lamun rek mawa awewe, kudu jeng salakina jeng mahromna kakarak bawa berangkat jarah. Ari teu mawa salakina teu mawa mahrom. Bolong. Laju bikang ge sarua hayang bae dari yang maksa. Salaki teu ngijinan ge dari belan pasea. Hei kak dekumah cina iya, si EM berangkat, si Onah berangkat, si Kokom berangkat, kula teberangkat cina ngis, si CS kula iya teberangkat kumah cina kak. Laju ngacaprak pancacaprak kasalakin, atau kalpaksa salakin, kapaksa ngijinan jeng mere duit, bolong ngobikam gitu ya. Namun pamajikan aing kok yang dijejek 7 kali kok. Beda jeng lalaki mak. Lalaki mandek perang dek peting jarah ke makam kolot ke makam karuhun ke makam wali ke makam jalma soleh. Lalaki mah bebas, lalaki mah bebas. Hidup lalaki mantak dari amun jadi lalaki ulah dikendalikan ku malampir. Dari amal lalaki pamimpin diatur ku malampir kos nuedan. Lalaki mah kudu gagah, amin. Amin. Lalaki kudu tanggung jawab ka bintang. Amin. Ya Robbal. Maka saya sering ngomong, hei para ustaz, ulah jadi agen doraka mama bapak majikan batur jarah kawali. Lamun rek mawa bikang, lamun rek mawa awewe, kudu jeng salakina jeng mahromna kakarak bawa berangkat jarah. Ari teu mawa salep tina teu mawa mahram. Bolong. Laju mikang geus sarua hayang bae dari yang maksa. Salaki teu ngijinan ge dari belan pasea. Hei kak deu kumaha cina ieu, si EM berangkat, si Onah berangkat, si Kokom berangkat, kula teu berangkat cina geus di CS kula ieu teu berangkat kumaha cina kak. Laju ngacaprak pancacaprak ka salakin atuh kalpaksa salakina kapaksa ngijinan jeung mere duit teh bolong opikam kitu we. Lamun pamajikan aing kok dijejek 7 kali kuah. Beda jeng lalaki mah. Lalaki mandek perang dek peting jarah ka makam kolot ka makam karuhun ka makam wali ka makam jalma soleh. Lalaki mah bebas, lalaki mah bebas. Hidup lalaki mantak dari amun jadi lelaki ulah dikendalikan ku malampir. Dari amal lelaki pamimpin diatur ku malampir kos nuedan. Lelaki mah kudu gagah, amin. Amin. Lelaki kudu tanggung jawab ka bikang, amin. Ya Robbal.